Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jaka Samudra, kas si Raja Kasmaran puguh era ari anak malataku. Anu satadina nguntup bakal mampu ngerubuhkan sejari sakti teh kalakah manehna anu eleh jajaten. Dina kayaan leungeun katuhu teu bisa digerakkan seperti kitu, jelas geus jadi bukti anu jadi lawan leuwih punjul tahapan ajen pangartina. Mending keneh ngaku karena keunggulan lawan, kitu cek pikirna Jaka Samudra dina waktu harita. Ningali Jaka Samudra masih keneh ngahulang sejari sakti terus nyarita deui. Coba kumaha? Kumaha jadina ieu teh Jaka Samudra rek dicukupkeun wae nepikeun ka dieu ieu tarung teh atawa kumaha? Kuring rumasa sarta ngaku sacara jujur jadi sakti. Katitih pangarti eleh jajaten ku Andika. Jadi cukup nepikeun ka dieu we ieu tarung teh jadi sakti. Saterusna ilengan katuhu kuring bebaskeun tina pangaruh totokan. Keheula gampang ngabebaskeun eta leungeun tina pangaruh totokan mah Jaka Samudra. Masih aya anu kudu dilakukeun ku anjeun. Mun hayang eta leungeun pulih deui. Kudu ngalakukeun naon deui atuh jadi sakti? Coba jelaskeun ka kuring. Biraku ilengan kudu tetep henteu bisa digerakkan kawas kieu mah. Anu kudu dilakukeun ku anjeun nyaeta ngajelaskeun ka Nyi Ilah ngeunaan kajadian sabenerna. Anjeun sakaligus kudu minta dihampura ka Nyi Ilah. Cacakan mun henteu kaburu datang kuring mah bisa dipastikeun Nyi Ilah teh bakal jadi korban. Jadi mun bisa ngalakukeun sakumaha anu bieu dicaritakeun ku kuring, mangka eta leungeun anu ditotok teh bakal dipulihkeun deui. Ayeuna eta Nyi Ilah teh ku kuring rek digeruan cenah ka dieu. Si jari sakti terus ngageruan Nyi Ilah. Nu digeruan harita datang nyampeurkeun. Sanggeus deukeut Nyi Ilah terus nyarita ditujukeun ka si jari sakti. Bade aya naon, Kang? Kieu yeuh Nyai. Jadi ulah kaget mun Nyi Ilah ayeuna aya di dieu. Kituna teh lantaran dibawa ku ieu Jaka Samudra, Nyai. Sasat kaya Nyai mah henteu sadar napa geus aya dina pangaruh Aji Kasmaran. Mangrupa ilmu anu digunakeun ku Jaka Samudra pikeun mikat jeung meruhkeun hate Nyai. Sangkan mikat cinta atawa kasmaran ka ieu Jajaka atawa ka Jaka Samudra. Ayeuna bakal dijelaskeun ku Jaka Samudra. Sok jelaskeun ka Nyah, Lur. Bener Nyai. Arita waktu Nyai balik ti Tampian, terus papangih jeung Akang, terus Akang katarik hate ku Nyai, terus urang sasalaman silih wanoh gendiri. Akang memang ngagunakeun Aji Kasmaran anu ngajadikeun Nyai aya dina pangaruh eta ilmu. Jadi tadi teh Akang memang boga karep rek nyungsi diri Nyai. Jaka Samudra si Raja Kasmaran memang geus eueuh dipilihan, pikeun dirina
kajabati kudu nerangkeun ngeunaan kajadian anu geus dilakukeun ku dirina ka Nyi Ilah. Puguh we Nyi Ilah jadi kaget jeung reuwas kareureuhnakeun. Mun teu kabaru datang si Jari Sakti mah geus tangtu dirina bakal jadi korban pamuas nafsuna Jaka Samudra. Sedengkeun Jaka Samudra sanggeus ngarasa cukup nerangkeun ngeunaan tindakan nu dilakukeunana, harita terus mungkas caritanana. Nah jadi kitu Nyai. Kuayana kitu hampura. Hampura akang Nyai. Rumah sageus salah. Jadi akang sakali deui minta dihampura Nyai. Nyi Ilah neuteup antep ka Jaka Samudra. Teteupan anu ngandung ka amek bari terus nyarita ditujukeun ka Jaka Samudra. Anjeun bener-bener henteu ngajeunan ka kaum wanita Jaka Samudra. Boga wanda jeung rupa anu hade teh bet kalakah disalahgunakeun geuningan. Untung aya si Jari Sakti anu datang nulungan. Anjeun bener-bener kurang ajar Jaka Samudra. Pancek akang oge hampura. Ampura Nyai, akang ampura. Ges. Henteu kudu katutuluyan Nyai. Anu jelas Nyai ayeuna geus salamet. Atuh ieu si Jaka Samudra geus ngaku kana tindakanana sarta minta dihampura ka Nyai. Jadi cek akang mah geus lah. Teu kudu terus ka papanjangan Nyai. Anu jelas ieu kajadian sing jadi pangalaman keur Nyai. Atuh anjeun ge Jaka Samudra geus meujeuhna lah ngeureunan ngalakukeun tindakan anu saperti kieu teh. Ulah rek nyalahgunakeun ilmu anu dumasar kana ngabarungan nafsu Jaka Samudra. Benar kuring geus meujeuhna kudu sadar Jari Sakti. Ieu kajadian jadi panggeuing ka diri kuring. Malah kuring geus muarek neruskeun lampah ka Guha Ajar Padang Tea. Rek terus mulang we. Lan omat ieu leungeun ka tahu kuring kudu dipulihkeun deui Jari Sakti. Tangtu. Tangtu bakal dipulihkeun Jaka Samudra. Kuring teu boga karep hayang nyiksa ka sasama. Nya syukur we mun anjeun terus jadi kagaing pikir kahudang kasadaran mah. Hartina geus muare kalakukeun deui tindakan anu saperti kieu. Leungeun katuhu Jaka Samudra harita ku si Jari Sakti terus dibebaskeun tina pangaruh totokan. Sanggeusna leungeun katuhuna pulih harita Jaka Samudra terus pamitan ka si Jari Sakti. Kuring ayeuna rek terus pamit mulang we ieu teh Jari Sakti. Mudah-mudahan engke dina hiji waktu urang bisa ditepungkeun deui. Heya! Curila culung-culung. Jaka Samudra si Raja Kasmaran harita ngacurilat luncat ninggalkeun eta patempatan. Nyi Ilah neuteup ka si Jari Sakti terus nyarita. Abdi teh kinten nganuhun keunana kana pitulung ti Akang. Upami henteu aya salira mah. Abdi pastina oge janten korban tindakan si Jaka Samudra, Kang. Kalintang bingahna, upami salira kersa rurumpaheun ka rorompok, Kang. Pun bapak sareng pun biang, Kang tos bakal bingaheun. Tepang sareng anu tos nulungan dari abdi, Kang. Omat, kedah kersa sindang heula ka rorompok, Kang. Si Jari Sakti jadi henteu bisa nolak kana pangajakna Nyi Ilah anu hayang ngawanuhkeun si Jari Sakti ka anu jadi kolotna. Kitu nate lantaran ngarasa bungah jeung bagja meureunan. Sabab dirina henteu nepikeun ka jadi korban pamuas nafsuna Jaka Samudra si Raja Kasmaran.
Ya, tina naon atuh ari keukeuh wae mah. Akang kudu tepung heula jeung kolot Nyai. Ngan urang sapeurheula we dulur akang anu keur nungguan. Karunya ari henteu diajakan mah Nyai. Geus kitu mah si Jari Sakti jeung Nyi Ilah terus muruk ka tempat si Banteng Wulung anu keur nungguan. Barang ningali si Jari Sakti datang na jeung Nyi Ilah, Wanoja anu tadi ngaliwat leumpang pageye-geye jeung Jaka Samudra Tea. Harita si Banteng Wulung jadi kerung, bangun anu bingung. Sanggeusna si Jari Sakti jeung Nyi Ilah deket, langsung si Banteng Wulung nyarita. Wah, giningan Kang Jangri barengan ngejeng uang no jangan nuno, lis giningan. Napina lamunan henteu sanglah mang ieu teh uang no jangan nu tang di ngaliwateannya. Nganu barengan ngejeng lalangki, nulus leumpang noge panggejeng-gejengnya. Naha, ngumahang ieu teh? Kang mana nganu lalangkina Kang Jangri? Iye Wanoja teh Nyi Ilah ngaranana Teteng. Sinolis teh Nyi Ilah. Jadi tadi waktu keur ngaliwat sarta kungsi jadi bahan perhatian anteng teh. Ngumaha kitu Kang Jangri? Sabenerna iye Nyi Ilah mah dina kayaan anu teu sadar teng. Itu nate lantaran pangaruh ilmu anu digunakeun ku Jaka Samudra. Maksudan Kang Jangri teh langlangkingan nu barengan ngejeng ieu Wanoja nulis nganu ngaranna Nyi Ilah teh dibangwa ku si Jaka Samudrangnya. Kuneon make ngejeng lakukeun tindakan itu ngalangupa eta si Jaka Samudra teh Kang Jangri. Jaka Samudra memang boga maksud goreng ka Nyi Ilah teh. Jadi kieu ari jelas nama. Si Jari Sakti terus nyaritakeun ngeunaan kajadian waktu ngukun ti Jaka Samudra jeung Nyi Ilah. Anu saterusna ngagagalkeun tindakan Jaka Samudra nepikeun ka akhirna patelak ijen jajatin. Kabehanana harita dijelaskeun ku si Jari Sakti. Geus ngarasa cukup mereka teranganana harita si Jari Sakti mungkas guaranana. Tah jadi kitu kajadian ateh teh. Ayeuna ieu Nyi Ilah teh ngekehan ka urang. Kudu nepungan kana jadi kolotna teh. Kumaha anteng rek pilu moal? Wah, ngatumuguh we mudu melu atuh Kang Jangri. Make ngejeng tanyakeun ngilu ngalangupa ah Kang Jangri mah meni mararodel. Ke Kang Anteng ngarek tangnya ka Nyi Ilah ye. Napa dinaroske naon kitu Kang Anteng teh Kang? Ngeunya maksudan ngengke lamunan ngenggeus tepungan ngejeung ngolot Nyi Ipah Nyi Ilah. Nurus Kang Anteng ngangrangsa langpar gitu. Ngarek di bengre daang ngira-ngirana atawa moal. Mukuna mah ngaringekeur Kang Anteng mah munding narus serang we tinggal jina genehnya. Ngenya da mirak we ngentu tepikin ka di bengre da ang mah. Bener hente Kang Jangri? Tepung ke urang te acan ka kalau tanya Ilah atu teng. Geus langsung ngabahas masalah eusi beuteung anteng mah. Ya karikumaha pribumi we atu urusan yang tamat teng. Ah anteng masuk ayaya wae. Acan ge panggih geus langsung hayang daang. Aduh anteng anteng cida ieu mah ye. Nyi Ilah imut bari neuteup ka si Banteng Wulung terus nyarita. Memang bakal dituangkeun ka oge Kang Anteng. Malihan mah kedah kersa ulah dugikeun ka nolak saupami ku abdi di pasian tuang teh. Pun bapak sang pun biang bakal kasinggung atuh upami dugikeun ka nolak teu kersa dituangkeun mah. Engke katu nyaros we ka abdi. Kang Anteng palai tuang sang naon? Teh ku abdi di pamasakeun Kang. Wah. Anu bener yeuh Nyi Ilah.
Ngari kanganting mah henteu ngogoan ah. Karena daang mah ngejeng neon we. Napi nalamunan tangnya ke neon kang maki kanganting, dah langsungan we ngarek dijangwab ku nganting. Ngari kabengki mah Bang Lado ngentog. Si ngentog janya di Bang Lado entong ngiputeing, entong ngiateing, nedeng-nedeng weh, beh ayah gegelen gitu, itu karesep nganteng. Ngitu-ngitu belum ngayam ngampung weh. Nulus kita weh, paisan laukan bingbit, anu ayah ngenogan. Ngatawa paisan leng-leng anu ngenogan di sarua. Nulus serang lap ngejeng sambal dehnya. Mudung ayah ngetangoge. Mungkin nama Kang Jangrege, ngapalah, karena Kang Bagi nganteng mah gitu nyinilah. Tak itu nih lah. Laras gitu ke RT Kang Jari. Ya, ngan ulah yang kabeh disampaikan ku pribumi. Naon audi tataan ku anteng teh. Kerwe ku mah pribumi masalah etama. Apaan engke oge nyilah bakal nyarita kalau jadi kolot neteng ngenaan dengan sangu mun anteng daang mah. Kitu ge lamun anu jadi pribumi boga karep hayang beredahar ka tamuna. Wah, nya mudung atuh Kang Jangri, mudu-mudu mengre atuh ngudu nyungguhan daang. Hek sanguna teh sangumulen anu nganeut nya. Masih nangode mudu didaangkeun. Lamunan katang tamuan ku nganteng mah. Lamunan henteu bengre daan teh ah. Ngeta mah seruwawe ngejeng pengdit. Nganung itu mah Kang Jangri. Bungtut ngasiran. Ngekit mengkinian. Mirakulah pun ngente bengre daan teh. Dan nyingilah ge bakal ngomongan Kang Nujang di ngolot na. Mohon mangangke ku abdi diobrolkan kapun bapak sarang pun biang. Kang Anteng tak kena siente dituangkan Kang. Mohon orang mabujang ayo nawe tu Kang Agus. Dapun biang sang pun bapak tangtos na oge lengitin. Tu ayah wai uih karo rompok. Padahal abdi talalami upami katampian teh. Hayu, hayu, hayu. Hayu tengah. Urang lepungan heula kolotanya ilah. Geus kitu mah tiluanana terus hari ini tinggalkan etapa tempatan. Tapi kalau dituju harita kunyi ilah. Harita si Jari Sakti jeung si Banting Wulung diwanohkeun ka kolotna bari terus caritakeun ngeunaan kajadian anu karandapan ku dirina. Puguh we indung jeung bapana Nyi Ilah ka cidangan nuhunkeunana kana pitulungna si Jari Sakti. Urang tinggalkeun heula si Jari Sakti jeung si Banting Wulung. Caturkeun di Banjar Wulung wanci ka sorenakeun harita si Keling jeung Ki Sangga Langit. Kala luar heula ti jero kamar, rek kadon leureuh bari nyelang dahar heula. Manggali anu keur aya di tepas, harita disampeurkeun ku si Keling. Sedengkeun Ki Sangga Langit mah keur kacai heula. Tenang Keling lah. Liwat jeung beuleum asin. Di baturanku sambal jeung lalap sudah disiapkan ku Manggali. Kumaha geus bisa Keling ngarayap dina tembok kawah cacak teh? Kudu laporan atuh ka Manggali tentang perkembangan latihan Keling gitu. Keur aing mah eubeuh istilah henteu bisa anjir. Sakur anu dicontokeun ku Ki Langit ku aing kudu bisa diturutan. Naon bedana aing jeung Ki Langit sarua jelema jeung sarua nyatu kejo? Kunaon aing jadi si Keling bocah sakti? Henteu beguk kana kitu patut Manggali. Bagus. Bagus atuh ari kitu mah Keling. Memang sakuduna kitu ari jadi alojeng dudungan Manggali mah. Nyeda Manggali ge geus bisa nebak atuh. Rek dilatih naon wae oge Keling mah pasti bakal bisa. Bakal mampu lah. Kitu nanti lantaran Keling boga tekad jeung sumanget anu kuat. Aduh, suka dan sugema keur Manggali oge. Ari ngadenge aya perkembangan kitu mah Keling. Mantep lah, geber bray.
Siki langit ge kagetin euy. Kagetin kumaha? Nya kagetin ku aing megali. Sabab setiap anu dicontohkeun ku manehna, ku aing bisa diturutan anjir teh bener sagali. Tadi kilangit ngomong ka aing sagali. Lah ngomong naon kitu kilangit ka keling teh? Cek manehna mun lain aing mah kudu nage saminggu cenah mun anu sejen mah cenah anjir. Tapi aing mah ngan ukur sapoe ge langsung bisa aing mah. Anu matak aing beki sumanget we gali euy latihan teh. Pokona mah sakabeh ilmu na kilangit kudu peunang ku aing anjir. Geus teh sabar aing hayang geura tarung jeung Sirahwing euy. Jelas bakal atuh keling. Enya bakal bisa dikuasai semua ilmu ti kilangit. Manggali mah sudah boga keyakinan keling. Keling itu bakal mampu ngayakinkeun sakabeh ilmu na kilangit. Nyada. Terek disebut hebat kumaha ilmu na kilangit keling. Apa neta we Manggali dihurupku Ki Ardaum jeung Iswani. Ternyata ku Manggali bisa diungkulan eta dua lawan teh. Sok bayangkeun ku keling, padahal Manggali dibere kakuatan teh saukur diceduhan dua dampaleungeun. Cek Manggali ge sungguh luar biasa. Ilmu yang dipasihkeun oleh Kilangit atau ilmu yang dipegang oleh Kilangit. numatak sagedeung deui mun pangejeng Kilangit. Jelas, Manggali mah rek aya di pamenta engke teh keling. Maneh mah loba pisan pamentana anjir teh. Rek mentana nahaon deui maneh teh gali. Macem-macem pisan maneh mah ka guru aing teh ah. Loba pisan uget maneh mah anjir. Hayu loba uget atuh keling. Tapi Manggali mah rek sakalian nguji kahebatan ilmu na kilangit. Jadi engke Manggali rek mentes kilangit gitu. Maksud mana? Nya rek mentes kaki langit gitu. Rek mentes kumaha maksud mana teh anjir? Teruskeun sanya capek na gali nu ka ardi atuh anjir. Nya Manggali rek mentes kaki langit. Ciluhan ieu beungeut Manggali. Maksud jeung tujuanna mah ngarah beungeut Manggali jadi terus kasep gitu. Nya tampan rupawan keling. Mun nepikeun ka bisa kitu teh tabe tah dua jempol buat kilangit. Ngalarikeun Manggali mah eta karep kahayang teh bakal jadi kenyataan keling. Beda dah kana hatena oge. Mun bener Manggali diciduhan beungeut ku kilangit terus jadi tampan rupawan ha ditambahan julukan teta. Jadi gali surali si jago kritis tampan rupawan. Kumaha satuju keling? Kalah kami kira nu kitu patut maneh mah anjir. Beungeut geus ruksak buyatak. Kawas sayur lodeh kitu. Wah, geus mah bisa diomean deui eta mah gali. Aing mah jelas teu satuju ah, lamun maneh jadi kasep nya teu satuju aing mah anjir. Tah, lebah dieu yeuh teu ngartina keling ka Manggali teh. Sakuruna mah keling teh mendukung karena karep jeung kahayang Manggali keling. Ih, aitun teh. Lain kalakah teu satuju sagarupa. Ah, ieu mah boga alo teh. Naon sababna keling make jeung teu satuju sagarupa? Sok. Atuh da maneh mah dina kaayaan bebeungeutan kitu patut ge masih kene gede hate kana geulis mah anjir. Komo mun maneh dibare kasep, geus pasti bakal ngagalaksak maneh mah sagali. Poho we maneh mah kasih ceu ihat ge anjir. Tadi berang ge maneh mah kalah karek mantong nuturkeun si Iswani geuningan mun teu dihalangan ku aing mah. Nyada eta mah galina oge ngan saukur heureuy atuh keling. Kan Manggali mah orangnya humoris. Da Manggali ge ngarti atuh tugas yang diberikan sama keling dan kisah ngalangit harus dilaksanakeun anu suka anu sakumaha mistina gitu keling. Mun teh mah dina ngalaksanakeun tugas sok dibarengan ku kajadian kawas tadi beurang. Ya itu mah wajar we atuh kelingnya. Ya sekedar hiburan keur Manggali mah. Henteu asup kana hate aslina keling ah.
Aslina-aslina nanahaon anjir. Nyage aing jengke langit aya di jero kamar. Tetepe kadenge ku jejewir aing sakabeh hubungan maneh teh gali. Cek aing ge maneh mah teu kaop neuleu anu geulis anjir. Langsung poho we kana tugas. Pokona mah aing teu satuju lamun maneh jadi kasep sagali. Bisi maneh hayang-hayang ting di ceduhan beungeut mah beungeus we ku aing di ceduhanana sagali. Itu bisa kita atau keling atau kaci atau yang pertama. Di ciluhan ku keling makalah kabel kita mbah goreng berenan. Ay, keling. Dari ciduh kilangit mah jelas. Lain sabarangan ciduh atau keling. Apa kabuk cia? Dua. Dampel dengan manggali di ciduhan. Apa langsung jadi boga kemampuan ilmu silat anu luar biasa. Anu mata, geus bisa dipastikan mun beungeut manggali di ciduhan ku kilangit akan menjadikan tampan rupawan keling. Mengesa bodo tingku mamaneh we anjir ah. Anu jelas aing mah boga keyakinan. Kilangit moal bisaeun ari kudu ngarobah beungeut maneh jadi kasep mah gali. Sabab maneh mah eueuh bagian boga rupa anu kasep anjir. Anger we beungeut ciga rujak bebek. Anu mata cek aing mah maneh kudu bisa narimakeun kana kayaan anu geus ku maneh karandapan gali. Tapi bisi maneh panasaran mah nya sok we ngomong ka Kilangit. Aing mah rek neuleukeun we. Keur kitu harita datang Ki Sanggalangit terus diuk dina korsi. Ki Sanggalangit ngabagikeun paneuteupna ka si Keling jeung Manggali terus nyarita. Keur ngobrol kenaon ieu teh Keling, Manggali? Didenge-denge ku aki teh beut ngobrolkeun masalah beungeut sagarupa geuningan. Keur ngobrolkeun beungeut saha ieu teh Keling? Ngobrolkeun beugeutna si Gali bieu teh Ki. Jadi yeuh si Gali teh hayang ngarasaan jadi anu kasep cenah Ki. Hayang tampan rupawan cenah si anjir teh. Heudah ari mangkeluk anu kawas kieu mah loba pikasebeuleunana Ki. Asok ngomong maneh ka Kilangit si Gali. jadi Ki ieu teh Ki. Tang gumasep sih ngomong teh anjir. Bukan gumasep, memang begini gaya Manggali gitu. Nya ima rek terus meredih we bari sakaligus rek mentes kana gerentelna ilmu Kilangit gitu Ki. Harapan ya mudah-mudahan we naon anu ayeuna jadi implengan teh bisa ngawujud jadi kenyataan gitu Ki. Nah rek meureudih jeung mentes kumaha Manggali ka aki teh. Cikan sok jelaskeun ka inya. Baca di panasaran kakaina oge ieu teh Manggali. Montong bari jeung Surasi bari gumasep sagarupa si anjing ngewa si ah. Asok gancang kumana caitakeun ka Kilangit sagali. Jadi kieu gitu Kilangit. Ngeunaan kaampuhan ciduh Kilangit teh ari kana dua dampaleungeun mah geus kabuktian tur karasa ku Manggali. jadi boga kemampuan ilmu silat anu hebat gitu. Tah. Dumasar kana eta kanyataan Ki. jadi ayeuna Gali Surali si jago kelecis teh rek meureudih ka aki kitu Ki. Kumaha mun ieu beungeut Gali teh diceduhan ku aki? Naha ngaran naon cenah? Ya. Nu dipalar mah beungeut Manggali teh jadi tampan rupawan alias kasep Ki. kumaha kira-kirana bisa mun kitu Ki? Apakah memungkinkan bebeungeutan ini menjadi ada tinggal yeunana gitu Ki? coba ku masuk ke langit Ki. Jadi Manggali teh hayang tampan rupawan. Yes Ki. Nya hayang kasep kalempereng koneng meureunna nya. Oke, 86 Ki.
Mun dina pawayangan mah hayang kasep kawas Arjuna meureun nanya. Yes. <ki. laughs> Nah, daek kitu eta beungeut disiuhan ku aki. Daek ki aslina ki. Nyaan aslina daek ki, bener. dengan catatan ya tadi teh ya ki. Ieu beungeut manggali teh jadi robah ki. Sok werek diceruhan sabar kali oge. Anu penting harapan manggali bisa menjadi kenyataan. Sungguh adalah juga untuk kemudian walaupun ki. Eta karep jeung pamaksudan manggali teh bisa kaharti ku aki oge. Memang bisa jadi kenyataan eta nu diharapkeun ku manggali teh. jadi maksud aki teh ketika sesudah diceduhan beungeut ini mangka manggali akan menjadi tamar rupawan ki. Asik deh. Nya cek manggali ge kering. Naon anu diharapkeun ku manggali teh akan menjadi kenyataan. Kering sok percayaan wae teu teh. Lain manehna teh bener ki. Bisa ngarobah bebengetan si Gali jadi terus kasep. Mana entong ngabubunga si Gali anjir. Menepikin kanti kejadian. Si Gali bisa terus kelo si Aki. Mana montong wakatuhula si Gali. Menuju guma sep itu anjir. Udak dengdek dan terkasep. Terus setes si Gada wagan kebelum si ah. Dengkin hula anjir. Omongan si Aki anu seterusnya. Jadi kieu Mang Gali. Ku aki eta beungeut manggali teh bisa robah jadi tampan rupawan. Malah ayeuna keneh bisa langsung diciduhan ta beungeut manggali teh ku aki. Ngan aya tapina ieu teh manggali. nah tapina kumaha kitu ki? Aya tapina kumaha maksud aki teh? Cing asok jelaskeun ah anu SS jentre teh sabar yeuh. Cing ata jeung partai aki ah. Teu kudu dingding kelir sinang silokaki. Sudah tidak sabar di manggali si klecis. Hai, geber beraya. Jadi kieu manggali. Ku kakuatan ilmu aki eta beungeut teh bisa jadi kasep alias tampan rupawan teh. Tapi beungeut teh malikna atawa anjing hareupna teh jadi katukang. Jadi pangaruh tina rupa anu robah beuheung teh jadi Marius malika tukang. Tah mun geus kitu kaayaan manggali eta geus moal bisa dipulihkeun deui. Bakal salilana beungeut teh malika tukang. Bisi hayang bukti masuk we maju ka dieu. Asongkeun beungeut ta ka aki manggali. Asok asongkeun ta beungeut maneh teh gali. Cek aing ge maneh mah sisit kadal anjir. Bisa kasep tanpa lupawan tapi beungeut malika tukang. Suka jeung panuju aing mah mun nepikeun ka kitu teh sagali. Keheula kelanan ki ah. Itun teh. Nya nepikeun ka kitu atuh ki ah. Atuh eta mah jadi kawas aul meureunan beungeut malika tukang mah. Ari aki ah sok ngabodo sarupa eta mah. Pira aku kudu kawas kitu mah tuh ah. Bener ge jadi tampan rupawan ari beungeut balik ka tukang mah. Awewe ge jadi sarileuneun atuh ki ah. Ari aki nya da kasebat aneh atuh ari kudu kawas awal kitu mah. Diakalan we atuh ki ah supaya ulah nepikeun ka beungeut balik ka tukang ki. Kang aki teh linuhung ku elmu jembar ku pangabisa. Ari aki. Geus kitu katang tuanana manggali. Ngancek aki ge eta kaayaan teh bakal terus salilana. Hartina geus moal bisa dipulihkeun atawa dibalikeun deui. Jadi eta mah kari kumaha manggali. Mun hayang tampan rupawan mah memang bakal kitu kajadianana manggali. Alah, kerung asok ngaulang sia maneh gali. Cek aing ge maneh mah loba pisan uget anjir. Anu jelas aing mah mung dibaturan ku maneh teh sia gali ah. Moal aing dibaturan ku jelema anu beungeut malika tukang. Ari leumpang ka hareup aing beungeut malika tukang.
Sok we kumaneh bayangkeun sagali anjir. Kena naon aing dibaturan dibarengan ku jelema anu mahiwal kawas kitu. Alah. Ngareupan bujur. Tapi ari maneh maksa mah sabodo kumaha maneh ka Kang Gali ah. Aing mah teu urusan. Nyambung atuh Bang Gali ge ari kudu nepikeun ka kitu mah keuling ah. Ah, kilangit mah jadi teces kieu ya. Masa iya bisa seperti itu atuh? Nya kenaon kasep tampan rupawan oge ari kitu kaayana nama tuh Ki ah. Mending keneh kieu we, lumayan kawas kalawak jungkir oge. Ari kaayaan banget normal malik hareup mah. Terjadi ah ari kitu mah Ki ah. Mending kieu we lah, anu penting mah tetap percaya diri. Jadi moal tulus ya keling ah. Rek nambahan julukan jadi Gali Suralisi jago kelecis tanpa lupa wante ah. Anu penting mah Mang Gali tetap bisa bebarengan jeung keling. Bener teh keling. Anu matak cek aing ge meungeus montong loba uget anjir. Memang bebeungeutan maneh geus kitu sagali geus sia tarimakeun. Nu matak tarimakeun cek aing oge. Apan cek maneh ge awewe mah gampang anjir. Engke ge bakal kasampeur mun aing geus manggung mah. Apanya capek kitu maneh ka aing teh Gali? Ya bener. Bener juga keling. Geus ah, moal rek ngamasalahkeun beungeut eh nama ah. Ngan tetep masih keneh aya kapanasaran teh Yeuti Ki. Anu rek ditanyakeun ye ka Ki Langit. Ya Ki Langit oge mohon dijawab dengan sejujurnya dan terbuka gitu Ki. Jangan ada yang dikilungan atau yang disumputkeun gitu Ki. Kenapa? Karena waktosna seueup Ki. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teh nya kapan deui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Ah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.